Bismillahirrahmanirrahim. Par'un ari ieu eta hiji dahan atawa dahan sahiji. La tujzi'u henteu nyukupkeun naon qimatun harga barangna itu zakat. Wala jeung henteu nyukupkeun naon ma'ibun anu cacah dua musawis sareng anu aya hileudan wa mablulun sareng siki anu baseuh baseuh keneh ai illa injapa tegasna kajaba lamun mah garing itu madlul wa ada sareng balik itu madlul li salahiyatil iddikhari pikeun atawa kana ka beresan kamaslahatanana kamaslahatanana bisa disimpen ku sabab garing nyata bisa disimpen ku sabab garing deui gitu li solahiyatil idhorti karena kamaslahatanana itu anu disimpen wal iktiati jeung bisa dijadikeun kakuatan wala jeung henteu wala tibaro sareng henteu aya iktibar atawa pangreken eta tetep li aktiatihim kana ngalap kakuatanana jalma al mablul li al mablulaka anu mablul tadi teh baseuh al mablulakana anu dibaseuhanana illa infaqid illa infaqidu kajaba lamun eueuh itu jalma-jalma teh goirohu kalian ti itu mablul paya juzu maka menang itu madlul waharuma sareng haram naon tahiruha ngahirkeunana itu zakat ala yaumi hitina poean lebaran ayil idi tegesna poean lebaran bila udrin kalawan teu ayana udur kagoibati malin sapertikeun eueuhna harta au mustahikin atawa eueuhna anu ngahak kana itu zakat wa yajibu sareng wajib naon al-qada'u ngodoan itu zakat pauron dina pada harita li isyanihi karena maksiatna itu ngahirkeun wa yajuju sareng menang naon tajiluha ngagancangkeunana itu zakat min awali ramadan ti mimiti bulan ramadan menang jak tajilu zakat sanajan wajibna di akhir ramadan nepi ka awal sawal di awal sawalnya tapi menang takjilu zakat wa yajuzu takjiluha min awali ramadana wa yusanu sareng disunatkeun naon Allah tu akhoroyen ulah diakhirkeun itu zakat an salatil idi tina salat id bal yukrohu balik tadi makruh kenawan zalika itu ngahir ke jakat itu tu akhoro naam benar itu yukrohu tapi yusano disunat kenawan takhiruha ngahir kenana itu zakat fitrah linti dorina hui koribin karena ngadago upamana karabat baraya au jarin atawa tatangga malam tagrub salagi nacan surup naon asamsu panon poe dina itu poean it tapi ari aya alesan mah seperti kenungguan karabat atawa tatangga sunat eta teh nya tapi tetap ulah ngeleuwihan nepi ka surupna panon poe dina poean ide.